Kak Bapak Hajat mangga diantos. Lain terang ku batur pahajang, jadi jatuh urang lembur ucapan sabiwir hijirang cihola pedah abi jadi rana deui abi ngarasa teu ngarti lain teu percaya diri sagala rupa teu bukti sadaya pangarsa Gusti ukurannya mimitina menia jadi randa baik bapakku jadi randa tilu kali yang tiba-tiba dinyanyeri rumah tangga sekaharti yang tibatan imah-imah capek hati mau dipikir mending jadi randa baik resiko nang dipika cecep awewe nu penting mah asa bisa senang hati pengalaman jadi randa tilu kali resikona moal are di layangan kapayun kapayun talia si limiti orang celer araya ayah katukina sanubari silita merah kekadona hati pasrah jong sumarah majang tebenang mah tebenang di bukir deui titis tulis si anjali papasen mah papasen Gusti jadi catur orang lembur ucapan sabiwir hiji pedah api jadi randa deui api ngarasa teu ngarti lain teu percaya segala rupa terbukti sadaya pangarsa
kades teka harti. Aduh, itu teka harti masalah kawinan. Nah, teka harti.